Im al awalu minas sifatil wajibatil lahu ta'ala. Nomor kahiji tina sifat anu wajib di Allah teh nyaeta sifat wujud. Ari wujud hartosna aya. Aya na Allah berarti lalawanan aya teu aya. Wajib ditekadkeun dimarifatkeun kurang diyakinkeun kalawan wajibna wajib. Syar'i pikeun jalma mukmin mukallaf balig durboga akal nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat wujud kaharti ku akal goriji Allah ngagaduhan sifat wujud teu kaharti ku akal goriji lamun Allah teu ngagaduhan sifat wujud saenggakeun sah imana tur diganjar bahkan langgeng di surga pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah kasifatan ku sifat wujud. Tesah imana bahkan langgeng di neraka bikin jalmi anu tenekadkeun bahwa Allah kasifatan kusifat wujud. Ngan dina masalah sifat wujud diiktilapkeun ku para alim ulama. Saur para alim ulama ayanu nyebatkeun bahwa wujud teh nyaeta alhalu wajibatul lidati madamatidat. Guairo mu'ala latin bi'elatin. Nyaeta ulama salianti Imam Asy'ari. Bahwa ari wujud teh paningkah anu wajib pikeun dat salagi dat aya bari teu dielatan ku hiji elat. Hiji perkara bisa disebutkeun aya tapi teu dielatan ku hiji elat. Salagi eta perkara teh aya tapi nu aya eta lain aya. Matak cek pendapat Imam Asy'ari mah wujud teh ainul maujud. Datiana anu aya. Perkara anu aya lain anu aya tapi aya lain anu aya da aya mah aya. Bahasa aya pikeun barang anu aya. Salagi anu aya aya tapi aya lain anu aya. Anu aya mah aya mah aya anu aya anu aya. Kartos teu? Bahasa aya pikeun barang anu aya salagi anu aya aya hartos teu tapi anu aya lain anu aya aya mah aya anu aya hartos teu yeu warna ayeuna baju warna hejo perkara hejo ngantel dina perdat anu aya warna hejo tapi anu hejo lain baju da anu aya mah baju tapi warna hejo moal aya lamun teu aya baju kartos teu bahasa aya pikeun barang anu aya salagi anu aya aya tapi aya lain anu aya mah aya anu aya anu aya al-wujudu ainul mawujud. Warna ieu sorban kumaha? Hejo. Cih, lamun teh mah ayeuna warna hejo na teu aya, bisa disebut sorban teu? Bisa. Henteu da warna hejo mancik dina sorban. Sorban bisa disebutkeun aya salagi warna hejo ngancik dina sorban. Tapi warna hejo lain sorban. Da sorban mah sorban, warna hejo warna hejo. Ngan moal aya sorban lamun teu aya warna hejo. Moal aya warna hejo lamun teu aya sorban. Moal aya sorban lamun teu aya warna hejo. Lieur teu? Lieur. Ya berarti ciri mikir lamun urang naon? Lieur. Intina mah nomor kahiji teh kadkeun heula we kurang bahwa wujud teh nyaeta sifat anu wajib di Allah nomor kahiji termasuk nyaeta sifat anu wajib di Allah teh sifat wujud wajib ditekadkeun dimarifatkeun diimankeun kurang sadayana ayana Allah lain meunang ngahijikeun jeung ayana Allah lain sebahagian tina anu sejen contoh. Ieu curug aya teu? Aya. Ieu curug a? Aya. Tapi ayana ieu curug hijina ieu curug disebutkeun aya hiji curug sebahagian tina anu sejen. Mana perkara anu sejen teh? Jajangkung, jari manis, cingir, gelingki atawa jeb?
jempol. Berarti hiji na ieu curug disebutkeun hiji sebahagian tina anu sejen tina jajangkung jari manis sarang cingir sarang jempol. Berarti hiji na curug sebahagian tina anu sejen. Kadua ieu curug sabaraha hiji? Ngan ieu hiji na curug meunang ngagabungkeun tina anu sejen. Mana gabungan tina anu sejen? Dina curug aya kulit, dina curug aya daging, dina curug aya tulang, dina curug aya getih, dina curug aya urat, dina curug aya kuku. Bisa we sabada ayeuna digabungkeun tina kuku, kulit, getih, tulang, urat. Kakara we disebutkeun hijina curug. Da lamun teh mah getih hungkul gular goler moal disebutkeun curug atawa di kuku hungkul atawa urat hungkul atawa tulang hungkul moal disebutkeun curug. Curug bisa disebutkeun hiji beunang gabungan tina anu sejen. Tah hijina makhluk mah hijina meunang ngagabungkeun tina anu sejen atawa hijina sebahagian tina anu sejen. Tapi ari hijina Allah mah sanes sebahagian tina anu sejen sareng sanes gabungan tina anu sejen. Tapi hijina Allah mah hiji datna, hiji sifatna sareng hiji damel. Nah, matak pantes diisarahan dina Al-Qur'an dina surat bismillah nyata lapan bismillahirrahmanirrahim. Allah ngaisarahan dina lapan bismillahirrahmanirrahim ba titik hiji di mana? Di handap. Nandakeun isarah pangna ba titik hiji di handap teh wajib urang nekadkeun hijina dat Allah, hijina sifat Allah sareng hijina pada amalan Gusti Allah. Matak lamun ceuk istilah orang Jawa mah kumaha? Batik. Hartina hartosna batik teh ba titik. Ba titik hiji di handap. Matak ceuk istilah orang Jawa mah nya teh ceuk Sunan Kalijaga batik teh ba titik artina hiji dat Allah, hiji sifat Allah sareng hiji dama Gusti Allah. Ba titik hiji di handap di harkatan ku harkat kasroh nya leres teu? Atawa JR lamun bahasa baheula mah lamun bahasa geus ngaji jurumiyah mah kasro hartosna mukasiru qalbi Allah cinta ka jama anu peupeus hatena. Maksud peupeus hate di dinya lain jama anu patah hati tapi jama anu leuleus narima siap narima kana papatah rek kaluar ti mana wae rek di saha wae rek di saluhureun tawa sahandapeun dina umur atawa dina elmuna ari bener mah ditarima eta istilah kitunya. Maka kuahana sakitu tekadkeun ku urang bahwa al-wujudu wajibun ala Allah Ta'ala. Bahwa sifat wujud teh wajib ka Gusti Allah Ta'ala. Berdasarkan dalil Al-Qur'an, kul mar rabbus samawati wal ard kulillah. Itu dalil aqlina. Dalil aqlina kumaha? Wujudu hadihil makhluk koti ayana iya makhluk. Bahwa ayana ieu langit, bumi, aras, kursi, kolam, loh mahfud, surga, neraka, berikut urang sebagai makhlukna, itu adalah ciptaan Gusti Allah. Nandakeun kana ayana Gusti Allah. Kul marrabus samawati wal ard, ceritakan oleh kamu wahai Muhammad, siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Jawab oleh kamu wahai Muhammad, kulillah. Yang menciptakan langit, bumi, dan berikut isinya itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuluy kadua bahwa ayana wujud di Allah itu perkara anu aya ceuk akli. Sabab perkara teh aya kabagi dua. Hiji aya perkara anu aya ceuk syar ceuk hawasi. Kadua aya perkara anu aya ceuk akli. Nu kumaha aya perkara anu aya ceuk hawasi atawa ceuk panca indra? Contoh, lamun irung aya rasa ngambe, itu wujud hawasi panca indra. Bisa kapangi bau atawa sengit ku irung. Bisa kakuping suara alus atanapi awon, sae atanapi awon ku cepil. Bisa katingali warna beureum bodas hideung atawa hejo eta ku soca. Bisa karasa mana amis, mana pahit, mana asin eta ku letah. Bisa karasa mana gesrak, mana lesak, eta kuramba panangan. Leres teu? Ceuk panangan teh kurang ditop kana tonggong teh nganyaba ka tukang, oh ternyata dina tonggong teh aya jarawat. Karasa kunaon?
ku panangan. Tanu kitu wujudna wujud hawasi, nya eta bisa kapanggi, bisa kapendakna teh ku apanca indra anu lima di antawisna nya, panca indra teh anu limanya. Soca pangamung leta tuluy ayeuna cepil pangrasa panangan rampa. Itu panca indra anu lima etanya. Bisa kapanggi nyaeta disebutkan wujud. Nah wujud hawasi nyaeta panca indra. Ayak deui wujud teh wujud akli. Nyaeta ari wujud akli mah kudu ditekadkeun, dimaripatkeun, diyakinkeun, dibarengan ku kaimanan ku urang. Kartos teu. Contoh dinta wujud akli ka Allah cacak ka makhluk we nya wujud akli. Contoh ayana ayeuna naon? Ayana angin, ari angin aya teu? Aya. Tapi eta ayana angin aya tapi katingali teu warna angin kumaha? Teu aya. Ari hitut sok kaametara. Osok, tapi apa teu warna hitut? Kajaba meureun hitutna kaluar jeung babaturan atawa jeung bukurna. Aya warna koneng. Tapi hitut bisa kaambel kurang tapi teu katingali kumaha warna hitut. Angin bisa karasa kurang tapi teu katingali kurang kumaha rupa bentukna angin. Eta cacak aya ana perkara nu di makhluk oge ternyata perkara anu aya teu kudu katingali wae kartos teu. Ayeuna di Allah, Allah teh aya teu? Yakin Allah aya. Wajib kurang diidrak kun jajimun bi haisula yaqau ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'un nasyunat. Dalilit ngayakinkeun ngamaripatkeun dibarengan ku idian ejeung tasdik wajib urang nekadkeun bahwa Allah teh aya ngan ayana kahartos ku akal goreji sabab moal aya langit berikut urang jeung makhlukna lamun teh mah teu aya anu nyiptakeuna saha anu nyiptakeuna Gusti Allah. Bahkan pikeun jalma anu beriman mah walaupun ceuk paribahasana Allah teu nyiptakeun makhluk wajib ditekadkeun bahwa Allah teh naon aya kartos teu wajib ditekadkeun bahwa Allah teh aya kunaon kapanggihna ku akal goridi ngan akal ulah aya ngarti sabab di mana-mana pagedug akal eujeung sara mangka meunangkeun naon sara sabab ari akal mah ngan saukur bahan ukuran kartos teu akal mah ngan saukur bahan ukuran termometer ngan saukur bahan ukuran. Lamun dina motor atau mobil mah kilometer bikin nganyaukeun seberapa jauh kecepatan, seberapa cepat urang bawa mobil atau motor. Tapi teu jadi jaminan ayeuna mobil maju atau motor maju walaupun teu aya kilometeran. Bener teu? Seueur kan motor maju, mobil maju, teu aya kilometeran tapi tetap bisa maju. Nah, cenah diayakeun kilometer, eta mah ngan saukur ukuran unggul kecepatan urang nyandak mobil atau motor sejauh mana. Tah akal ge diibaratkeun kilometer atawa termometer. Kartos teu. Sejauh mana urang ngayakinkeun kana ayeuna ka Allah. Sabab ceuk Abu Bakar As-Siddiq dina kitab Ihya bahkan dina Jamu Jawami diterangkeun al-azu andarkil idrok idrokun. Di mana-mana urang geus mampu, geus lemah, geus apes dina manggihan dalil, maka urang teh geus manggihan teh. Jadi sesuatu anu geus kapanggih ku urang ceuk urang kaharti ieu. Lamun teh mah ayeuna aya makhluk berarti aya nu nyiptakeunana. Moal aya bangku, moal aya karpet, moal aya langit, moal aya bumi, moal aya bangunan, lamun teh aya nu ngadamelna leres teu. Berarti pangna ayeuna perkara teh ieu teh aya nu ngadamelna. Kaharti ceuk akal. Tos semet eta tapi dibarengan ku kaimanan. Cenah hayang kaharti tuluy ku akal di pikiran. Ulah sabab ke bakal nimbulkeun lamun urang memikirkan tanpa didasari ku syarak ku Al-Qur'an jeung hadis engke bakal nimbulkeun jadi pula sipa nya eta pemikiran anu teu dibarengan ku kaimanan engke bakal jadi kaluar tina ahlus sunnah wal jamaah akhirna nimbulkeun segala perkara teh hayang kaharti ku akal teu dibarengan ku teu didasaran ku Qur'an jeung hadis. Padahal di mana-mana Quran jeung hadis geus netepkeun, maka keputusan eta anu wajib kurang dikumaha? Ditarima. Walaupun ceuk akal teu kaharti. Da ari hakal mah ku Allah dipastikeun teh pikeun ukuran hungkul, bahan ukuran hungkul. Kayak lamun bentrok asara jeung akal maka meunangkeun naon? Akal ulah sampaikeun ngameunangkeun
ulah sampaikan ke ngomongkan akal tapi menangkan syarat. Nah dimana-mana bentrok akal ujung adat kakara etama menangkan naon akal. Bahkan al adat tu muhakamatun bis syar'i. Adat sok jadi pelandasan hukum syarat. Terus selanjutnya.